Jik, kontakna dina sensen. Ngahaja mit bieu teh urang liwat teh di tengah imah teh hurung ari panya teh. Ieu, panya teh naon teh? Kawa uta ge ngomong, ari panya teh lampu. Subhanallah, imah diduruk ku sorangan. Allahu Akbar, budak teh duraka di kolot. Lain dari tadi teh urang liwat teh ngehurung di tengah imah teh juga anu aipanya teh lampu meh nana gitu. Ngabusa di mana? Deuing eta. Beak. Beak ieu mah mata urang ka hayang. Oh, da bingung. Kumaha? Kumaha nulunganana? Jok, ai si ulilna ka mana? Mana? Mana si Ulil? Hari bieu naon atuh Ulil ngadurukan tengah imah ngahaja aja eta mah dari tengah imah ge huru. Tanya aja kolot tadi mah. Tanya aja kolot hirup ka kumaha geus kieu. Ayo cing di mana? Kunaonna ngadurukan di tengah imah ngahaja? Wah, si halangan baru dah kaya. Oh, ditojer. Kata tojer, oi Pak Awi, oi. Lain urang teh ngomong ka wauta teh wauta itu seuneu di tengah imah ceh teh teu diriksakeun wauta. Lain mariksakeun. Lain apan Mang Bajas liwat teh bieu teh hari itu teh na ieuna ditutupan.